Lain reng mana ayuna kumaha cek mana karasana lockdown deh reng. Acang, weh mah terjadi masalah di sini rek lockdown oke nya, dan areng mah jadi cuma hanya nek di sini rek lockdown cek. Ulah kali itu, ah nyakin mah ayo weh. Lain ayo weh mah kieu reng. Jadi weh mah nu karasa ku weh lockdown teh heuh. Heuh da kumaha nya jadi eueuh. Acan nepi merunya ka urang mah heuh. Eta bantuan-bantuan kareu itu teh. Acan tapi cenah aya mah. Oh nya cenah mah aya tapi da heuh geuningan mana iraha gitu hayang nya heuh teh euy. Acan meureun mah. Meureun acan nya keur didata heula meureun nya. Heuh keur proses meureun. Da kitu ka weh dewe ka ieu reng. Kasaha mewakili ieu sadayana ieu warga-warga gitu jadi Mustami. Mustami gitu jadi diwakilan ku dek gitu. Hayu nanyakeun naha mun lila wae cenah bantosan teh gitu mun eueuh wae gitu, reng. Hayu naha maneh kumaha ayeuna eta ngojeg? Masih keneh? Pokoknya eta. Aduh. Nek abal teh naon kumaha? Pas kemarin kami ngojek nya. Ngojek kan itu teh oh ditilang ku polisi teh. Gunakan masker teh. Kan orang ini gunakan maskernya. Mesti gunakan masker teh. Teh nyakuk weh. Lain itu. Ulah liar cenah. Iya itulah mending ka ayeuna mah urang geus sampeul reng. Geus urang beuleum. Kan bae cangor. Emang nyah ngocangor di mana ilih? Kan kok areng aa entos di ala iraha saware kamari. Oh ai siwala kamana siwala? Siwala oh sare ngambil siwala gitu reng sete becus itu aduh ai mah itu si ai si bapak urang kamana reng? Si entok jaluna siapa siapa Ismar itu cengar sare weh gimana ayo maaf ayo mending gitunya ke pemirsa sadayana tonggila projong channel Eriki Sae like comment dan subscribe channelna dirojong terus subscribe oke nu hayang subscribe eta non subscribe Yas Bargawasa Sabre channelnya Sabre gitunya Sabre nah, nggak siaran itu dong kikitun wah itu tidak itu ngenahun so apa non promosi ha utang Sabre pungku itu udah kudu merele sih komenat like mau kudu merele kudu segala dislike segala disebutan sudah pasti ayam ma- kudu kudu nyarita ayam mana kering Nona. Siapa kakaranya di dia? Eta di dia non disebut nanti kopdar di dia di channel si Erik. Oh kakara orang di Saumang Erik mah. Oh si itu bejana mana? Eta rek dijual cina si Erik. Oh puas sama dapat kita geluhan siapa? Pokok nama bisnis hayang hayang uing. Ya salahnya. Oh di kontak. Mang Erik. Di kontak ta gitu ta. Nah, bisa nah yang uing. Sok. Bisa mah pikana diseun gareng. Anjing. Tau bisa kita. Udah, sete atuh uing bale ngomong teh becus henteu. Saha cik nu nyekel aing. Anjing pasar. Bisa naon. Malor. Tapi tete malor teh genah. Bener wa. Ayo sih. Nah, bisa tete. Mana ningali si Bah Marlel itu? Bah Marlel? Aya oker ngaronda. Di mana? Di tonggo. Aya perulang hari dong. Tuh ngarondanya serangan baru. Duaan. Jeung saha? Jeung Bah Ondin. Oh, jeung Batara Oyon tuh. Batar oyan lah bagian isukan atau itu mah. Oh, udah gitu, reng ngomong si ate gitu bener bagian isukan gitu. Aing karek abal anjing. Cek aing cing balik mata kudu apa si ate ini? Cerita wayang kudu nyegrek. Di mana ngalah jo wayang? Pan orang jenya wayang siapa poe lu? Kau ngomong mulai budaya Sunda. Itu bener. Pokoknya apa ngate kanu semua mengait? Dah. Teh atau juru tempas. Sudah ngejar do buai. Starundung. Dah. Mau nita? Aroma.
Anu heureuy meureun. Heueuh, jiga nama yang hareureuy. Eta aha, mane sorana jadi jiga uing. Sora si Bang Marlen. Lain asa di jadi aya beng-beng anu kituan. Heueuh, teuing atuh bae lah. Eta nu bieu naon nya sorana? Kocrek-kocrek kitu naon nya? Hayu nu ngaronda si Bah Marlen. Oh, hayu sorana male dog bieu mah ganeun meureun. Tapi heueuh nya. Bapak nama Erik nih sarek. Oh, nggak sembarangan nggak semalor. Eh, bagian ditonggo. Eh, ditonggo, diten mie. Bener. Oi, oi. Ayo itu ayah sama ya atau orang di DT main duaan. Hei, lo batik kru tinggal di ayah si Saldi, ayah si Kinai Marlel, Aldi Marlel tu araya di dia re. Oh, macam sarare. Sudah tak bersiap lah. Sarare, ya, jangan itu merenam. Lain, lain mana bejana bahagia fungsi bersiap eh. Asli napisan, nama. Oh, lekuk mahal itu cerita ke sok video. Tapi, kata lamun dicari tengen banyak. Aling teh, kata ke kelas seberangnya pengode. Oh, sok. Oh, kelas ke kelas dua. Baru putus ya. Nges tekwat pisan eta teh nges entot-entodan nges pembukaan nges mentok pokona mah. Jadi kumaha ya? Jadi mentok logo gitu. Jadi mane nontot langsung meureun ieu reng diam tanpa kata sia nya. Langsung marmir anjing. Anjing diam tanpa kata teh nyaho teh teh keur ngawadog sia anjing. Tapi reng oi mana aja cicing bau merenya lain gitu tapi tapi eta lo bak kenangan anak aslina pisan eta teh aya celana nu dipake baheula aya keneh sia kawan demikian kasih aja ada si aja ya pertama ngaceng wah eta pun meledak nanti lain secara tapi eta teh aya kumpala ruing ah kepala duing lain kursinya tadi kepeng langsung di poegen aduh anjing goblok kah lain itu sih waduh itu iya si Kerik gak tempo tuh jang ayo si Sarki ya ketempo reng siapa udah kekarawin atau udah di dia jadi we canggung bener-benernya biasanya orang panggil teh di leweng reng orang teh canggung aduh aing mah anjing teh nah iya teh orang di leweng gitu ipan ku si babe orang teh di tanggal sulu tapi orang sama mengala sulu orang yuhla reng nengan suung ngain sing oga disimpan ngurek oh ngurek bari ngurek bari nengan suung tapi mau kayak corona nah corona cek saha itu teh corona deh kada salila iyo yo naon itu udah corona teh sebenarnya mah goib oi teka dulu anjis teka dulu tapi tapi lo baru jelema nu iyo nya parno gitu kan lo baru siunan tapi areng mah teh sieun daeng urang tonjok ku areng pokona mah macam-macam ka aing mah di pedog di tonjok ku areng tonjok pokona di tonjok ku areng di tonjok urang mah di kampung ya di kampung mah aman jauh ti corona lah ya aman atuh ada awas sehari urang mah urang gitu pokona mah cik si Bah Marlel ge lamun aya sama anu ka dieu urang alay teh ceulina ku sarerea urang kosokan anjing orang alay teh ceulina teh urang sikat huntuna urang mania grinso urang kosokan ta sukuna nu hurikna yang ke jadi bersih pan alus eta teh omehan oh di omehan teh eutik di kobel-kobel gitu ta ku si Bah Marlel teh kinai si A tadi pas kaluhur minta kasilap oh mantap kinai teh gitu pokoknya mah gitunya bener wa tapi bang aduna jadi inget si abang naon si Wala kemana si Wala teh kan tadi teh si teh aku dititah ku si bapak melimar tebak teh ya melimar tebak kan si teh masuk mengkohu lah kan kela anjing duit aing ku si Wala tuh kan tadi ku dewek terus dibalikin reng hampura reng dibalikin sawarnya teh teh hayang nyaho aing mah yang digentian aing teh hayang nyaho pisan eta pokona mah ke papang di gede tunas pokona tapi areng engke dipangmulikeun ya heeh pangmulikeun ka Surabi Surabi saha teh Surabi Imi
ini. Anu tengah Saldi aya si anjing teh. Tong yang anjing geus tinggal di forum ieu mah. Forum umum sateu ieu teh YouTube si tapi kan bae ada. Arek mah geus katelah kieu babasa kanana tuh. Tapi eta teh kudu rada dikurangan reng ieu teh pangurang lalajo teh aya budak PAUD, aya budak SMA, SMP. Tapi kieu WA nya tong diturutan anu kada ditu nama copot nu alusna unggul. Heeh bener tah itu bener. Kau nama yang itu nyereng orang, iya teh sebenarnya orang deker cek sound loh. Bisi, bisi hayang air, Bisi ke etanon deh. Orang dah pandai Ramadan, orang sahur, orang apa cokak kio merenung nista aneh. Sahur on the road. Jadi iya teh minangkan nama orang deker ngalalanya. Kita tanya, hayang ke nyobaan kita kikitan. Nah hibur batur, orang mah. Kerja nama sana lockdown teh orang teh yang hibur batur bisa manfaat dan batur tapi ya engke pas asup bulan Ramadan arek ngiyakeun acara naon ah bisa teh kadenge dia pan cek aing ge subuh rek buka engke ku aing di baturan di dieu di channel si Kari. Oh neangan sahur gitu sahur terus tapi ada kabuburit moal. Nek kampung burit jeung areng. Kampung burit mah hees we. Kato. Kato isem dau. Ningali babalapat. Heeh, bener da kitu lah pokona mah urang keur ngalalanya nyareng. Nyaho atuh. Heeh, ayeuna pokona tong di live subrek lah channel si Kari. Subrek, komen lah. Channel Yas Barga Wastra. Yas Barga Wastra. Di subrek di dinya aya lagu-lagu nu teungeunaheun teh. Heeh, pokona tong. Anu ngato si Sarki teu bisaeun. Tah kitu pokona mah tong di live subrek channel Erik Sae sabrek pisan tuh di kuring itu maritisnya jeung si Gareng ye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.